Wa Epul kumaha ieu teh nya, ieu rembes tuh bensinna ih. Ieu na, ieu mah kabel ieu na Mas. Tuh asupkeun ka dieu. Ah, rasa lain Wa Epul, da ieu mah bau bensin tina karbu ieu mah. Ieu na, ieu mah Mas. Geura urang sambungkeun. Lain Wa Epul lain ah, ulah ah bisi kuna naon ah. Moal moal kukumaha ari maneh. Lah saha maneh jeung urang teh hirup teh? Urang ge apal nu kieu-kieu wae mah. Ah, asa teu yakin Wa Epul da lain tina ieu bau bensin ieu mah. Tuh geura urang asupkeun. Tuh nya teu nanaon. Heeh ning. Sok cobaan lah. Ku Wa Epul we ah. Kumaha nu buru cobaan. Ah, aing mah. Wah, kumaha moal? Moal. Nya teu nanaon. Sok sakali deui. Tuh nya da Wa Epul mah diulah-ulah teh da ngelieun. Ngebeledug, ngebeledug aing mah. Ah.